tah eta. Pokona asal geus make gelang bahar di katuhu lain deui. Gagal-gagal bahar teh kan ulah salah, aya nu dipake di kenca, aya nu dipake katuhu eta teh nilaina lain. Cuman sia betul nyaho jawara gede. Teh ilmu kajawaran dipakena mun urang nilai gelang bahar dipakena kenca apa katuhu. Dideuleuhna ku urang. Kenca kana ge eueuna naon. Tapi lamun geus di katuhu lain deui. Wah. Tah urang Tangerang mah katuhu mah. Emang naon tanda nang tangan jeung eueuh kasieun? Katuhu. Udah nurutkeun sia ka dipake katuhu kalau anu nyoba deui. Tuk jago henteu sia. Petengkreng dong. Iyo. Pare geu kabisa. Mas ulah tamat, tamat salah saya jir Asia kejawaran tamat. Aya keneh eta karek nomor 1 dan selanjutnya.